Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah, atas izin Allah kita dapat berjumpa kembali, bertemu dengan MWC NU Rancah Channel dalam kajian kitab Risalah Aswaja yang dikarang oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Rais Akbar Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Pada kesempatan pertemuan kita yang ketiga, izinkan saya untuk menyampaikan bahasan atau kajian yang diambil dari kitab Risalah Aswaja pada halaman 9, pasal tentang kondisi masyarakat Jawa terhadap keyakinan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kepada para penonton, para pemirsa, para pengamat, para pencinta yang tetap setia menyimak, hadir, mengikuti kajian kitab Risalah Aswaja, saya sampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya dan ucapan terima kasih atas segala perhatiannya. Semoga apa yang kami sampaikan menjadi sesuatu yang bermanfaat, maslahat, dan bisa lebih menambah wawasan keilmuan kita, khususnya mengenai paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akhirnya, marilah kita bersama-sama untuk mengikuti kajian kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah halaman 19, pasal fi bayani tamassuki ahli Jawa bimadhabi ahli sunnah wal jamaah wa bayani ibtidai duhuri bid'ah wa intisyariha fi ardi Jawa wa bayani anwa'il mubtadi'in al mawjudina fi hadzal zaman. Selamat menyimak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari pasal eta bibayani tamassuki ahli Jawa dina netelakeun nyekel pageuna penduduk tanah Jawa di madhabi ahli sunnati wal jamaati kana madhab ahli sunnah wal jamaah wa bayani ibtidai duhuril bid'ah sareng netelakeun mimiti tembongna pirang-pirang bid'ah wang tisyariha sareng sumebarna bid'ah di ardi Jawa, di tanah Jawa. Wa bayani anwa'il mubtadi'ina sareng netelakeun pirang-pirang warna jalma-jalma anu migawe bid'ah al maujudina anu dipendakan ieu mubtadi'in fi hadzal zamani dina ieu zaman. Qad kana tetela parantos bukti saha muslimul aqtaril jawiyah, kaum muslimin di seantero penjuru tanah Jawa fil azminatis salifatil khaliyah dina pirang-pirang zaman as-salifati anu tiheula al khaliyati anu geus kaliwat eta muttafiqil aroi wal madhabi eta muttafiqil aroi anu sepakat dina pirang-pirang pandanganana wal madhabi sareng madhabna muttahidil ma'khadi wal masyrabi anu ngahiji dina panyokotan pendapatna. Fakuluhu maka ari sadayana penduduk Jawa
fil fikhi dina urusan fikih eta alal madhabin nafisi netepan kana madhab anu sahiji madhabil imami Muhammad bin Idris nyatana madhab Imam Muhammad bin Idris wa fi usulid dini sareng dina urusan pokok-pokok agama ala madhabil imami Abi Hasan al-Ash'ari netepan kana madhabna Imam Abi Hasan al-Ash'ari wa fi tasawufi sareng dina urusan tasawuf ala madhabil Imamil Ghazali netepan kana pendapat Imam Al-Ghazali wal imami Abi Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhum ajma'in sareng kana pendapat Imam Abi Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu mugi ngaridwan saha Allah Gusti Allah anhum ti itu para imam ajma'ina tegasna sadayana summa annahu saterasna satemenna kalakuan sareng tingkah eta hadasa parantos anyar datang fi ami alpin wasala samiatin wasalasina dina tahun ka 1330 naon azabun pirang-pirang golongan mutanawiatun anu rupa-rupa wa arau sarang pirang-pirang pendapat mutadafiatun anu silih lawanan wa aqwalun sarang pirang-pirang kaul mutadoribatun anu beda-beda wa rijalun sarang pirang-pirang pamegat mutajadibatun anu araraneh paminhum maka eta sapalihna itu golongan teh eta salafiyuna paminhum maka eta sapalih itu golongan salafiyuna ari golongan salafi ko imuna anu nyekel pageh ieu golongan salafi alama kana perkara alaihi anu eta tetep kana ieu ma saha aslafum para ulama salafna itu golongan salafiyun minat tamadhubi tina ngajannengkeun madhab bil madhabi kana hiji madhab al muayyini anu jelas watamasuki sareng nyekel pageh bil kutubil mu'tabarati bil kutubi kana pirang-pirang kitab al mu'tabarati anu mu'tabar al mutadawilati anu beredar di kalangan mereka wa mahabbati ahlil baiti sareng mika cinta ke ahlil bait wal awliya'i sareng ka para wali wasolihina sareng ka para ulama anu saroleh wat tabarruki sareng ngalap berkah bihim ka itu ahlul bait awliya sareng solihin ahya anu masih keneh jumeneng wa amwatan sareng anu parantos maraot wa ziyaratil kuburi sareng ziarah kubur watal kinil mayyiti sareng nalkinan mayit was sadaqati sareng sedekah anhu ti itu mayit wa atiqadi syafaati sareng nekadkeun kana ayeuna syafaat wa naf'id du'ai sareng manfaatna ngadua wa tawassuli sareng tawassul wa ghairi dalika sareng salianti itu anu tos disebat dina pasal ayeuna pasal bade neterakeun ngeunaan penduduk tanah Jawa anu nyekel pageh karena keyakinan ahli sunnah wal jamaah sareng netelakeun mimiti tembongna pirang-pirang pangbid'ahan oge dina ieu pasal bade nerangkeun ngeunaan mimiti sumebarna bid'ah di tanah Jawa. Dina ieu pasal oge baris dijelaskeun
ngeunaan rupa-rupa jalma anu sok ngalakukeun pabid'ahan anu dipendakan dina ieu zaman. Parantos kabuktosan kaum muslimin tanah Jawa di zaman-zaman kapengker, zaman hubul, zaman nenek moyang, geus tibeh dituna nyekel pageh satu pendapat sepakat dina hiji madhab. Teu aya rupa-rupa madhab di tanah Jawa. Di awal-awal zaman kapungkur penduduk Jawa teh nyekel pageh karena hiji madhab. Sadayana dina bab fikih nyekel pageh karena pendapat madhab hiji. Nyata pendapatna Imam Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Anu jantan pendiri madhab As-Syafi'i. Sedangkan dina urusan usuluddin, hari usuluddin teh urusan pokok-pokok agama, hal-hal anu berkaitan dengan masalah pokok-pokok keimanan. Sebabkan usuluddin, tah penduduk Jawa nyepeng pageh kana pendapatna Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Eta dina urusan usuluddin. Sedangkan dina urusan tasawuf, penduduk Jawa nyekel pageh karena pendapatna atanapi bermadhab karena pendapat Imam Al-Ghazali sareng Imam Abi Hasan Asy'ari. Eta kondisi masyarakat Jawa di awal-awal. Kemudian ujug-ujug anyar datang al anyar. Nah, ia terjadi di tahun 1330. Harep muncul ahzabun mutanawwi'ah. Ahzabun mutanawwi'ah teh golongan-golongan anu warna-warna, golongan-golongan anu rupa-rupa. Oke dibarengan ku pendapat anu satu sama lain ya pendapatnya mutadafi'ah. Saling bertentangan, saling bertabrakan. Di antara ieu golongan teh aya anu masih kene tadi di tahun 1330 masih kene aya anu nyepeng pageh karena pendapat para ulama salaf. Di sanajan aya golongan-golongan anu alanyar, tapi di antara masyarakat Jawa masih kene aya anu konsisten nyekel pageh karena ajaran para ulama salaf. Di antawisna disebutkan ajaran ulama salaf teh nyekel pageh karena kitab-kitab mu'tabaroh. Kitab-kitab anu salami ieu populer diaji diajarkeun ku para kiai, ku para ajengan di pasantren salaf. Di pasantren salafiyah. Di antawis ajaranna mika cinta ka ahlu bait. Mika cinta ka kulawargi Nabi. Mika cinta ka para wali. Mika cinta ka para solihin. Kemudian ajaran-ajaran anu masih keneh di jantenkeun amalan di antawisna ngalap berkah tabaruk ka para wali, ka para ulama, ka para solihin. Baik eta ulama solihin sareng wali teh anu masih keneh jumeneng atanapi anu masih keneh atanapi anu parantos maot. Kemudian ziarah kubur masih keneh dilaksanakeun. Nalkinan mayit sodako anu ditujukeun kamanfaatanana jang mayit. Kemudian
nekankeun ayana syafaat. Salajengna percaya manfaatna bunga tinu hirup kanggo nu maot. Tawasul sareng sanes kanton deui seueur keneh. Tah di tahun 1330 sok sanajan geus mulai datang madhab anyar-anyaran, kelompok anyar-anyaran, rijal anyar-anyaran, bari mawa ajaran anyar. Ustadna oge ustad anyar-anyaran. Tapi di antawis masyarakat Jawa masih kene aya anu nyepeng pageuh kana ajaran-ajaran para ulama salaf. Eta masyarakat Jawa teh nu ayeuna tergabung di Jamiah Nahdlatul Ulama. Salajengna bade dijelaskan mengenai golongan-golongan anu alanyar, anu datang dan merubah kebiasaan masyarakat Jawa. Anu awalnya satu madhab, satu pandangan, satu keyakinan, satu pengamalan, kemudian karena datangna ieu firqah, datangna ieu hizbun, datangna ieu golongan sehingga memecah kesepakatan sareng kebiasaan masyarakat Jawa. Sahabae sareng seperti kumaha pendapat-pendapat ieu golongan anu anyar teh mangga urang dia biasa diikuti bahasan anu salajengna. Wa minhum jeung eta ti sawarehna itu golongan firqatun ari aya golongan yattabiuna anu nuturkeun itu firqah ra'ya Muhammad Abdu kana pendapat Muhammad Abdu wa Rasyid Ridho sareng kana pendapat Rasyid Ridho wa ya'khuduna jeung pada nyokot itu firqah min bid'ati Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi tina babid'ahan ajaran Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi wa Ahmad ibn Taimiyati sareng ajaran Ahmad bin Taimiyah wa tilmidihi jeung muridna itu Ibnu Taimiyah Ibnul Qayyim nyatana Ibnu Qayyim wa Ibni Abdul Hadi jeung Ibnu Abdul Hadi paharamu maka ngaharamkeun maranehanana makana perkara ajma'a anu parantos sepakat saha al muslimuna golongan kaum muslimin ala nadbihi kana sunnahna itu emak wa sareng ari itu perkara nu jadi ijma teh eta as-safaru perjalanan li ziarati qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanggo ziarah ka makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khalafuhum jeung pada nyulayaan itu golongan hum ka kaum muslimin bima dina perkara nukiro anu parantos disebut itu emak wa ghairihi jeung salianti anu tos disebut waqala sareng parantos berpendapat saha Ibnu Taimiyah di fatawihi dina fatwana itu Ibnu Taimiyah wa ida saparo jeung di mana-mana lelempangan si jalma li tiqodihi kana patekadanana si jalma annaha kana satemana ziarah kubur ay ziarata qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam tegasna
ziarah ka makam Nabi sallallahu alaihi wasallam eta taatun hiji kataatan karena maka bukti naon dalika itu kalakuan eta muharraman anu diharamkeun bi ijma'il muslimina kalawan ijma'na kaum muslimin pasoro maka jadi naon at-tahrimu ieu hukum haram teh eta minal umuri tina pirang-pirang perkara al maqtu'i bihi anu geus dipastikeun qala parantos ngadawu saha al-allama asy-syekh Muhammad Bakhit al-Hanafi al-Muti'i al-alim al-alama Syekh Muhammad Bakhit al-Hanafi al-Muti'i fi risalatihi dina kitab risalahna ieu Syekh Muhammad Bakhit al-Hanafi al-musammati anu dinamian ieu risalah tathhiril fuad min danasil i'tiqadi kana ngaran kitab tathhirul fuad min danasil i'tiqadi wa hadal fariqu sareng ari ieu golongan eta qad ubtulia eta qad dibtulia tetela tos dicoba saha al muslimuna kaum muslimin bikasirin ku kaseseueuranana minhum itu golongan salapan ka golongan ulama salaf wa khalapan sareng ka golongan ulama salaf wakanu maka bukti itu golongan teh eta wasmatan wa salmatan jadi penyakit bil muslimina di tengah golongan kaum muslimin wa adu jeung nyebarkeun ieu golongan fasidan kana karuksakan yajibu anu wajib naon qat'uhu pastina itu karuksakan hatta la ya'da nugi ka henteu aya deui naon al baqi sasesana bahwa maka ari itu golongan teh eta kal majdumi saperti penyakit kulit yajibu anu wajib naon al firaru lumpatna minhu tina itu penyakit fa innahum maka satemana itu golongan teh eta parikun hiji golongan yal'abuna anu sok tukang ngulinkeun bidinihim kana agamana yadumuna tur anu sok nyacan al ulama ka para ulama salapan tegasna ka ulama salaf wa khalapan jeung ulama khalaf wa yaquluna jeung sok nyarita ieu golongan teh annahum kana satemana ulama salaf jeung ulama khalaf eta ghairu maksumina golongan anu henteu diraksa falayam bagi maka henteu penting naon takliduhum nuturkeunana itu ulama salaf jeung khalaf la farqa teu aya perbedaan bidalika dina itu golongan ulama salaf sareng khalaf bainal ahya'i antara anu masih kena jumeneng wal amwati sareng anu marawat anu tos maot wa yat'anuna jeung sok nyacad itu golongan teh alaihim ka ulama salaf sareng khalaf wa yalquna jeung sok nibakeun itu golongan teh asyubhati kana pirang-pirang syubhat wa yadarunaha jeung ninggalkeun ha kana itu syubhat fi uyunis basairid du'afai dina paninggal panona pirang-pirang jalmi anu lemah akalna kita mah karena lolong naon absaruhum paningalna itu du'afa anu yubiha ulai tina pirang-pirang kacacadanana itu ulama salaf sareng khalaf yaksiduna ngamaksud itu golongan teh bidalika ku itu kalakuanana ilqa al adawati kana nyieun mumusuhan wal baghdoi jeung papaseaan
bihululihim ku asupna itu golongan al Jawa ka tanah Jawa wa yas'auna jeung tumandang itu golongan fil ardi di ieu bumi Nusantara pasadan kana nyieun karuksakan yaquluna sok nyarita itu golongan teh alallahi ngatasnamakeun Gusti Allah al kadiba kana bohong wahum jeung ari itu golongan eta ya'lamuna pada nyaho itu golongan teh yaj'amuna nyangka maranehanana annahum kana satemana maranehanana eta qaimuna anu keur ngadegkeun bil amri bil ma'ruf kana amar ma'ruf wan nahyi anil mungkari sareng kana nahi mungkar haduna ngajakan itu golongan teh annasa ka manusia ala itba'is syar'i kana nuturkeun syara hukum syara wajtinabil bid'ah sareng ninggalkeun pirang-pirang pabid'ahan wallahi demi Allah yashhadu wallahu sareng ari Gusti Allah eta yashhadu nyaksi Allah annahum kana satemana itu golongan teh eta lakadibuna yakin jalma-jalma anu bohong kultu sumanggem kuring wala ala wajhuhu wala ala jeung boa-boa naon wajhuhu jalanna annahum karena setemana itu golongan eta min ahlil bid'ah ti ahli bid'ah wal ahwa'i jeung ahli nurutkeun hawa nafsu. Wala parantos ngadawu sahal qadiyad bisifa dina kitab asyifa wa kana sareng buktos naon ma'damu fasadihim gede-gede na karuksakanana itu golongan teh eta ala dini dina agama. Waqad yaduhulu jeung terkadang asup itu karuksakan fi umuri dunya dina urusan dunya bima ku perkara yulqauna anu nibakeun itu golongan bainal muslimina di antara kaum muslimin minal adawati tina mumusuhan ad-diniyati anu bangsa agama allati tasra anu berjalan itu mumusuhan bangsa agama lidunyahum kana dunjana itu golongan ola parantos ngadawu sahal al-allama mala al-qari bi syarihi dina kitab syarahna ieu al-alamah wa qad harrama sareng tetela parantos ngaharamkeun saha Allah taala Gusti Allah taala al-khamra kana khamar wal maisiro sareng kana ngadu lihadihil illati kana ieu alasan kama seperti keterangan qala parantos ngadawu saha taala Gusti Allah taala innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir innama yuridu pastina ngamaksud saha syaitanu setan ayyuqi'a kana yen nibakeun ieu setan bainakum di antara aranjeun sadaya al adawata kana memusuhan wal baghdha'a jeung silih pikahewa fil khamri dina khamr wal maisiri jeung dina perjudian. Janten hadirin sadayana para pamirsa kaum muslimin warga Nahdiyin khususna umumna kaum muslimin para pengamal Ahlussunnah wal Jamaah masih keneh neraskeun bahasan ngeunaan hal ihwal sabab musabab munculna bid'ah di Nusantara. Bid'ah anu muncul di tanah Jawa. Di antarana anu jadi penyebabna, anu jadi sabab musababna teh munculna firqah hiji golongan
Mumana eta golongan teh diantarana aya anu nuturkeun kana pendapatna Muhammad Abduh, nuturkeun kana pendapatna Rashid Ridho, bahkan aya anu nyokot kana pendapatna Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi. Anu urang sadaya parantos mafhum bahwa ieu Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi teh merupakan tokoh Wahabi. Di antara murid-muridna aya nu dinamian Ahmad bin Taimiyah atau Ibnu Taimiyah. Kemudian Ibnu Qayyim jeung Ibnu Abil Hadi. Tah ieu tokoh-tokoh golongan pembaharu maranehanana nyebut menamakan dirina, manggil dirina sebagai kelompok pembaharu anu paling awal ngaharamkeun kana perkara anu parantos jadi ijma kaum muslimin tibeh ditu dina hukum sunatna. Kali deui tah ieu golongan anu ieu anu dikokojoan ke Muhammad Abduh Rashid Ridho jeung nu sejena nu tadi parantos disebatan nu pertama kali ngaharamkeun kana perkara anu eta perkara teh parantos jadi ijma kaum muslimin dina hukum sunnahna. Contoh masalah ziarah kubur ka makam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu maranehanana teh ngaharamkeun perjalanan ziarah kubur. Bahkan di antara para dedengkot tokoh-tokohna di antarana Ibnu Taimiyah dina kitab Fatawi nyaurkeun di mana-mana aya hiji jalma ngayakeun hiji perjalanan ziarah kubur, kemudian eta perjalanan tadi ditekankeun sebagai sebuah ketaatan, maka itu hukumna haram. Cek Ibnu Taimiyah. Sedangkan hukum haram teh cenah hukum haram anu geus pasti. Nah, ieu pendapat para tokoh-tokoh anu menamakan diri kelompok pembaharu teh kontan kenging tanggapan ti al-alim al-alama Syekh Muhammad Bakhis al-Hanafi al-Muti'i dina kitab dina risalah anu eta kitab risalah teh dinamian Tathhirul Fuad min Danasil I'tiqad. Saur Syekh Muhammad Bakhis Hanafi al-Muti'i ieu golongan tetela jadi ujian berat pikeun kaum muslimin, terutami ka para ulama salaf sareng ulama khalaf. Ieu golongan teh jadi duri dalam daging, jadi musuh dalam selimut, sabab maranehanana di mana we ayana sok nyieun we karuksakan, nyebarkeun mumusuhan. Sehingga saur Syekh Muhammad Bakhis karuksakan anu ditimbulkeun ku ieu kelompok itu seperti penyakit majdum. Ari majdum teh penyakit kulit seperti corob, kusta, eksim. Mun ayeuna mah penyakit corona anu wajib ngajauhanana
Bahkan ngajauhan teh kudu lumpat alias kabur. Sabab ieu golongan teh dina paripolahna sok ngamainkeun kana agama. Wani nyacad ka ulama, baik itu ulama salaf atanapi ulama khalaf. Bahkan secara berani maranehna nyarita bahwa ulama khalaf itu bukan orang-orang yang maksum. Bukan orang-orang yang terpelihara dari kesalahan. Betul. Ulama salaf, ulama khalaf adalah manusia. Mereka bukan maksum karena mereka bukan nabi, mereka bukan rasul. Betul. Tapi omongan eta teu bisa dijadikan alasan pikeun nyarek umat nuturkeun ka ulama, baik ulama salaf atanapi ulama khalaf. Ieu ceuk Wahabi bahwa ulama salaf ulama khalaf teu maksum, makan teu wajib cenah taklidna, teu wajib nuturkeun. Baik itu ulama salafna anu masih keneh jubenang, komo ulama salafna anu tos marawat. Cuk maranehanana kitu. Bahkan secara berani dari manehanana nyebutkeun ieu teh para ulama salaf jeung ulama khalaf teh geus nipu jalma-jalma anu barodor, jalma-jalma anu dhaif, jalmi-jalmi anu lemah akalna, sehingga kacacadanana kelemahan nana ieu ulama salaf ulama khalaf teh tertutupi karena kebodohan dan ketidaktahuan umat. Kitu eta ceuk ieu kelompok. Yaksiduna bidzalika ilqa al adawati wal baghdha. Teu aya deui maranehanana nyieun isu kitu teh. Teu aya deui kecuali pikeun nyebarkeun mumusuhan jeung rasa kebencian di tengah umat. Asup eta kelompok eta teh asup ka tanah Jawa. Di tanah Jawa leumpang muter nguriling tanah Jawa bari nyebarkeun karuksakan. Berbicara di mana-mana atas nama Allah, padahal pembicaraanna penuh dengan kebohongan. Sedangkan maranehna apal eta teh bohong. Yaj'amuna annahum qa'imuna bil amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Pembicaraan itu obrolanana dibungkus ku atas nama amar ma'ruf nahi munkar. Kebohongan nu dipoles, disebut diaku sebagai amar ma'ruf nahi munkar. Manehanana ngajak kaum muslimin tanah Nusantara pikeun nuturkeun manehanana sabab manehanana ngaku sebagai pejuang syariat, mengaku sebagai pengamal sunnah, jeung ngajakan ngajauhan para ulama, para ajengan, para kiai di lembur karena dianggap sebagai ahli bid'ah. Wallahi demi Allah, annahum lakadibun. Demi Allah, eta golongan lakadibun adalah golongan-golongan anu tukang ngabohong. Sebenarnya ahli bid'ah teh maranehanana. Manehanana ahli bid'ah jeung ahli nurutkeun hawa nafsu. Bahkan saur Qadi Iyad dina kitab Asy-Syifa anjeunna ngadugikeun pandanganana bahwa sebagian besar
keruksakan anu ditimbulkeun ku kelompok-kelompok Wahabi, sebagian besar keruksakan anu ditimbulkeun ku golongan anu menamakan diri sebagai kelompok pembaharu adalah keruksakan dina masalah agama. Sok sanajan dina berengna manehanana oge asup kana urusan dunia. Agama dijieun alat pikeun narik dunia. Parupa pan ayeuna iklan oge zaman ayeuna. Aya perumahan syariah, korma syariah, kelepon mah tidak syar'i, leupet tidak syar'i. Naon deui meureunnya jang. Gorengan tidak syar'i. Yo di syar'i mah ieu ye. Korma, perumahan anu nangieun manehna. Ya sebenarnya agama ngan ukur dijadikan sebagai kedok unggul anu tujuan mah pikeun narik kepentingan dunia keneh. Syekh Mala Ali Al-Qari dina kitab dina syarahna netelakeun bahwa Gusti Allah ngaharamkeun khamr jeung judi karena alasan nimbulkeun mumusuhan jeung nimbulkeun papasean. Naon ieu mafhumna? Mafhumna adalah kelompok-kelompok nu ieu haram untuk diikuti sabab marenehanana nimbulkeun mumusuhan jeung papasean. Nu asalna kaum muslimin di tanah Jawa bersatu dalam satu akidah, dalam satu pemahaman, satu madhab, baik dina madhab urusan fikih, dina madhab urusan usuluddin, dina madhab urusan tasawuf. Awalna penduduk Nusantara satu suara, satu keyakinan, satu madhab. Tapi setelah datang kelompok-kelompok ieu, kelompok anyar-anyaran, maka timbul papasean, timbul permusuhan, timbul pertentangan. Maka saur Al-Alamah Mala Ali Al-Qari pisyarihi haram tah nutulkeun kelompok nu eta. Sabab tetela papaseanana geus nimbulkeun perpecahan di kalangan umat. Kedatanganana geus nimbulkeun permusuhan di kalangan umat. Permusuhan anu diciptakeunana, papasean anu diciptakeunana, kebencian anu lahir tina kedatanganana sarua elatna jeung haramna khamr jeung maisir. Kesimpulanana ngajauhan ieu kelompok warga NU, warga Nahdiyin, kaum muslimin, para penganut aswaja wajib ngajauhan kelompok nu eta. Wajibna ngajauhan seperti wajibna ngajauhan khamr sareng maisir. Upina bahasan dina bagian katilu dicekapkeun sakieu, mudah-mudahan aya manfaatna. Insyaallah urang disambung deui bahasan urang masih keneh dina pasal ngeunaan masyarakat Nusantara anu ngagaduhan tipe nyekel pageuh kana madhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian munculna berbagai macam aliran bid'ah di Nusantara dan aliran-aliran bid'ah nu mana bae anu nimbulkeun perpecahan umat. Simkuring nembe ngabahas hiji nyaeta golongan pembaharu anu dikokojoan ku Muhammad Abdul Rashid Ridho
Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi, Ahmad bin Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim sang anu sanesna anu eta sadayana teh diidentifikasi ku urang ayeuna sebagai kelompok Wahabiyun. Bahasan urang nembe masuk karena golongan pertama firqah anu kahiji anu nimbulkeun perpecahan umat nyaeta golongan Wahabiyun. Dina pembahasan anu kadua engke bade diguar nyaeta golongan Rafidiyun. Nu kumaha ari golongan Rafidi? Insyaallah dina tayangan video anu salajengna baris diguar dijelaskeun naon anu dimaksud ku golongan Rafidi. Teras manteng sareng mengikuti pembahasan Risalah Ahlussunnah wal Jamaah karangan Raisul Akbar Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari simkuring Hidayat MWC NU Rancah Channel ucapkeun atur nuhun kasadayana kana rojongan sareng motivasina, supportna. Oge mudah-mudahan ieu bahasan tiasa nambihan luang sareng pengalaman termasuk nambihan pamendak urang sadaya. Sasiereun sabeunyereun naon anu didugikeun ku simkuring mudah-mudahan aya manfaatna, barokah anu disuhunkeun, mugi-mugi kalepatan tiasa ngamaklum tisadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.